Bahkan nanda kuliah dinya. Ingat ada kan batur ayo batur jangan itu. Ya kena nanti cicing di kebon. Tah ngotot plak sampo di kita. Hah? Di ayam maling sampo tah. Atau ditungguan kat dirona anak tuh. Sama kaluman we. Iya pak tuh balik habis kebelah hujan. Balik. Nah, balik atuh betul tuh lah kaya kalohor. Ya kaya kalohor. Sebetahnya nih sih dia euy. Tah dia betul yo kita ini. Air banget ini lu orang tengah potong gitu. Eta teh. Ini udah kulah tah hanya. Oh, betul. Si dia. Ini apa ya? Berapa bisa Geus ah udah kul. Betul. Sama keluman ya. Heeh. Lain baheula mani betahun kieu kebon teh teh. Lumayan ya mah. Euy na mah euy. Kalapan wakat pinggang berantu. Tinggal naon, Bah? Keluar ti dia jeung bareto ka itu. Iya aduh nya sampurna Bah ini karorot meureun Ah, lah. bejeuna tah sampurna kitu sarangku. Oh aduh geus meujeunna laeun ieu teh. Bejeuna. Meulem nya engke nya. Ah, entong. Nah, Batak lurus. ah cek salah hasuk nyawanan. Dokter Tea atuh ieu mah. Apa ada kasetanan? Non, Apa ada kasetanan? kasetanan kumaha? Oh, ilmuna gitu. Nah, kasetanan kumaha ya teh ilmuna kumaha? Teu Ilmu harti. kasetanan, Din. Nanti ah Tahu atuh tong di pikiran ah itu Oh. kan. sok ngade teh kitu ada. Lain bah ya teh. Sabenerna mah abi mah tek nyamperkeun ka kebon teh nya. Dia teh kan di imah teh lumayan namun duh cing teh di teang bete ka imah teh. Tadi. Non? Tadi. Ieu. Di teang bete ka imah teh. Oh, bos abah teh ka mana? Ari pek teh ceuk eta teh. Ceuk ka tangga teh cenah tuh ka kebon sabab mah keur ngaronaan sampo pek teh nya geuning. Heeh, nyata. Ya pe tuh balik bah hujan. Balik. Heeh. Atuh tempuh ke karuan balik atuh. Oh, nya. Pan urang teh dicaritakeun nya. Sok. Kieu bah urang teh boga lalakon euy. Naon euy? Alhamdulillah abi teh kieu menang milik. Menang milik urang teh alhamdulillah Gusti Allah. Jadi kieu bah abi teh ayeuna teh ek minta pidoana ka abah teh. Abi boga milik lumayan bah lah alhamdulillah. Tah abi teh ayeuna mah kieu bah. Sok. Heeh. Ayeuna teh keur dipigaweuna teh. Keur gelo. Ye. Aduh, Naon atuh? ada kue gitu ah. Heeh. Lain kerjaan nih mah keur boga nu digaweana terimaan. Kalian sok. Lain kupingna atuh mata ge. Sok. Yo, keur eta urang teh teh keur Ditukiran. rencana abi teh bah kupingna Heeh. bade di kupingkeun eta Arek. Jadi abi teh kieu ayeuna teh nuju ngabangun eta bah, Heeh. nuju ngabangun non teh ngabenteng, Oh, ngabenteng. ngabenteng Ciulan Alus. hadanya. Ade eta mah tujuan alus eta mah. Dan Atuh alus tujuan mah. heeh. Tah ngabenteng. Ini teh keur aya gawe keur ngakutan batu bieu teh. Heeh. Di Jadi, Panggulan. dan Di Panggulan. lain di alung-alungkeun kitu tuh. Alus. Ya atuh di Panggulan. Heeh. Tah ayeuna teh. Jadi rencana abi teh bah kieu. Rencana abi teh nya. Jadi supaya masyarakat lemur urang teh itu banyak Sukses we. non Sukses. ujug-ujug kana sukses patencan. Patencan eta na ge. Ieu mah karek eta abi karek lain ngarencana atuh karek migawe can sukses. Ieu mah karek. Dah, ayeuna teh keur dibangun, keur ngarakutan batu bah. Eta teh nu digarawe teh. Jadi Ciulan teh ku abi dibenung Alus. hadenya. Alus. Wah tuh mata ge. Doakeun nya ku Abah. Komo. Tapi doana abi teh. Sing itu teh gelo. Astagfirullahaladzim, cik atuh boga kolot teh euy ngadoakeun teh kitu wae. Sok. Ieu mah nyaan atuh geger kontrol ku Abah. Sok, arek. Nyaan ieu mah bah. Lain ku sakada carita nungku. Ya, jadi si walungan teh tak ku abi teh dibenung. Arek balik ke tai. Gusti waduh. Teh heula. Sok atuh sok. Teh nya kupingkeun heula, kupingkeun ke abi beres eta ka Abah. Ek dibenung eta teh bah si walungan teh ku abi teh. Ciulan. Oh, Ciulan. Bagus. Ciulan teh tak di benteng. Abi teh pokona mah bah ayeuna teh pesen besi anu segera dikieuan geuning sabaraha ayeuna teh. Sadekieu. Anu kitu mah murah eta teh. Ukur satruk abi teh nuju pesen nuju di jalan meureun lah da nemeten telepon ka abi. Keur itek. Astagfirullahaladzim lain keur eta keur ngabenteng. Keur ngabenteng kan itu. Judulna teh keur ngabenteng gitu. Ngabenteng Ciulan teh. Ngabenteng Ciulan. Nah, keur pesen we teh. Meureun lah paling nepi meureun lohor ge. Jadi di Benung meureun teh sapanjang Ciulan teh di Benung. Sapanjang teh di Benung. Alus. Adanya. Bungahan kieu bah teu da keur Allah kan nyaritakeun nya. Mohon bingung kieu abi teh.
di ledek ku tetangga cik atuh cenah cek mana teh pagawean tengan kitu sare jeung sare cenah kumaha aya nu aki-aki cik sia teh cenah molor atuh barang gawe matak ari nama urang moal kagok bah nya alus palungan di Bandung ku urang mah yang naon nya tujuan mah kelah jeung masyarakat urang alus di Bandung saya teh kan batur manjeun balong aing mah teu kagok ka Bandung mending gitu ciulan di Bandung wah kagok edan benernya astagfirullahaladzim ieu mah hayang ngaledek we kitu ieu mah nyaan ieu mah nyaan deuk digawe nah eta teh jadi rencanana engke geus beres ngabendung eta jadi palit non malir kan maneh astagfirullahaladzim lain kitu naon atuh kalau hujan bang woi bisa ung we aman urang ka sawu di kalau hujan teh gede hujan euy saung aduh banar edan siaka mana wae aya we anjing di imah lah parurun hujan atuh kan mah hujan oge teh ya teh hujan berkah deuk amin alhamdulillah ya kedatangan di eta di mana teh Sanggulat Sanggulatnya urang teh jauh-jauh ka urang mah Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Telah berpulang ke rahmatullah. Saudara Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Telah pulang ke rahmatullah. Saudara balik ka gubuk motor teh tarik naik di mana sia teh goblok teh Itu apa? weh keur naon Kang, abi nu ngantosan Haji Mayung. oh keur ngadaguan si Haji Mayung di mana gitu didinya Abi di Sangulat, Kang. oh Sangulat Nuhun. di Sangulat loba laja teh di ditu nah haruskeun laja Kang seueur da bi mah laja mah ek dijual mal di ditu laja kirana emang akang bener laja anjir teu apaleun aing bana Punten. mejakeun debu Oh iya Kang, ieu teh bener aja, ieu oh pang agungna di dieu teh. Kan kieu saalit sok nganyuk ieu teh. anjing goblok sia make jeung sok nganyuk kang tong didenge abi mah banar gede leuwih ti si Haji Mayung Kang banar besar percanten Kang ka akang mah ngan kieu itu teh seueur barang mah Kang kan kan ditu mah kudu nyanak atos seueur ulah dianyuk wah anjing goblok make jeung nyebutkeun kudu mawa duit sagala sia ngahina ka aing dasar jelema tarawajo tipi gol ka mana di goblok si degul ka mana deui teh disusul ka imana daekeun wah make jeung kudu ngagubuk duit sagala teh apal ka aing banar edan ka mana di gol hujan kieu euy nonton kumaha ieu balik ada cap gol kene mana Naon baje? Teu naon? hujan atuh aja lah Kang deui geus eta kan urang teh sangadan hujan berkarya tadi urang syuting di luar kan hujan urang teh boga lagu aya mah joget di luar kabeh ayeuna di rumah urang nah teh lagu Bu Ngaji ayeuna mah kieu urang latihan vokal jadi diajar lah nyanyina tetapi orang monten nah gitu ayo kata-katana eta lirikna begadang apa saya anjir tapi lain lah lain apa ieu angkat ieu maneh cep buladik jeung maneh good angkat maneh teh suara dua jadi maneh teh backing vokal urang suara hiji ente anu tilu suara dua jadi ragam nya sing bisa dikomando jadi ke dina suara dua kalau cek urang masuk gitu siap paneh teh begadang jangan begadang kalau tiada artinya tah pas dina kalau tiada artinya tah eta suara dua teh cek urang masuk siap siap fokus yuk begadang jangan begadang nah masuk kalau tiada artinya astagfirullah dasar si belak citara aja tipik dasar jalan mati market taju cita baru galak asya balatnya di Jakarta pengen lah cek urang tadi nyanyi suara hiji suara dua pas kalau tiada artinya tak eta teh sia teh suara dua di dinya cek aing masuk teh kadinya masuk karena suara dua lain asup ka jero astagfirullah ngomong bisa mata dengekeun ulah sok-sokan jadi deh ulah ukur bisa ngonten yang ukur nyanyi ge kudu bisa bisa kudu manggung kudu nyanyi kudu bisa siap perhatikan dengekeun lamun cek aing masuk suara dua siapnya siap konsentrasi fokus begadang jangan begadang
kalau tiada artinya masuk karena astagfirullah. Masuk suara dua. Punten pemirsa, abdi ieu nuju ngalatih. Anggap ya anak pakong. Nah, ya belatung. Lain masuk suara dua, aing teh ngomong suara dua teh bagian sia. Tadi suara dua. Haji oge. Pancek haji suara Dengen sok dua. dengen aya aing. Cek aing. Buladik jeung maneh good. Anggap maneh teh suara dua, jadi maneh teh backing vokal. Kurang suara hiji. Ente anu tilu suara dua jadi ragem ya sing bisa dikomando jadi engke dina suara dua kamu kurang masuk siap pada teh begadang jangan begadang kalau tiada artinya tah pas dina kalau tiada artinya tah eta suara dua teh kurang masuk siap yuk siap fokus yuk begadang jangan begadang nah masuk kalau tiada artinya astagfirullah. Dasar si belak, citara aja tipik, dasar jelma teh marake taju si teu baru galak, sia bala teh dijakatan. Tiada artinya tah di dinya teh masuk suara dua. Karti teu. Karti teu. Sok teh dengekeun heula. Sebenarnya tuh mau anak aja. Sok atuh. Dengekeun, fokus. Balat. Begadang jangan begadang. Nah, masuknya suara dua. Kalau tiada artinya Masuk suara dua. Ya kan aing teh kana tipi. Kumaha teh panggung kitu. Mun panggung mun mah yeuh. Udah. Pareman. Ku aing mari kieu mah. Nah, atuh make jeung syukuran make jeung tawasulna ajengan. Da ku aing. Di kieu tah ku aing. Ieu jelema teu baroga akhlak situ make tajud situ baroga akhlak teh kieu. Kudu di kieu ku aing. Di portal. Boga we duit ini bisa lewat, teu boga duit moal ku aing. Kurang ajar. Ulah macem-macem ye ka Haji Mayung anu genep kali munggah hajina ahli pak ahli sedekah jeung ahli berjamaah. Iya atuh nu kawasa di mana-mana ge modon ger tawasul di tah ku ajengan batur. Mana pi tah duana ge moal. Iwal teh ieu atuh jelema nu bersih mah geus genep kali munggah hajina ogen. Tah lewat tah geuningan. Aing kumaha sia jelema teh baroga akhlak ieu mah. Naon sia eta? Lewat. Lewat, Pak. Pareman. Dari teh sarama rusak tah. Ada yang motor murah karena ciri jelema beungar. Lewat sia. Baca eta baca. 20.000 cenah malar motor. 20.000 sia teh jaba boncengan kitu. Kumaha sok. Aing ngomong malayain mah malaya ampun ka jelema teu marake tajwid sir teu baroga teh kokoneng mah. Ngalalunya ka aing teh. Pak. Ieu teh aya ge 10.000. Oh, maaf dengan hormat 10.000. Baca ku sia baca. Baca we ku sia 20.000 bisa lewat. Teh 20.000 mah moal. Eueuh ka aing mah. 10.000 we, Pak. Maaf. 10 ti, deul 10. Maaf, balik deh 10.000 mah. 20 baca tak baca. Ya atuh, Pak. Tah kitu sia teh. Motong aing sia teh. Tempo tah. Tempo ari duit. Sok. Dorong aja. Kepala apa. Pareman. Cicing. Dorong bisi rusak jalan aing. Dorong sia, tong numpak sia. Dorong. Yo kitu. Aing. Yo kitu. Aing. Iya. Oh, ya Pan sia teh aing teh. Buas kop lebok tah sia, lebok ku sia tah. 20.000 cenah teh. Hiji motor lamun ayeuna 10 geus 200.000. Dibayar ku aing pajak lagi ayeuna mah. Hah. Calik deui tah kieu ari jadi orang terhormat teh lalabok tah ku mata ku sok ngunghak ka Haji Mayung. Aduh. Ulu, Haji. Nah, geuning ieu kenapa ya? Wah. Gila apa? Oh ya teh kieu yo. Haji mah kanggo ari kanggo istri geulis kieu mah atuh. Wios teu naon ieu mah kanggo khusus jelema nu teu baroga akhlak. Tah kitu Neng Haji. Mohon Neng. Tapi teu anak Haji. Wios teu kaduha mah wios. Teu naon. Nu penting mah Neng ka dieu lewat. Ka biasa ku Haji dengan senang hati dibukakeun ieu mah. Ratu Haji. Aduh, menilai Ih, atuh. Haji maruk kumaha. Sok, mangga putri. Mangga aduh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Oh. Naon eta teh hiji deui? Rek naon sia eta make jeung Sok buka lah. Hari dua aing buru. buka naon buka. Naon aya aturan naon ieu teh?
Baca tah. 20.000 bayar. Motor bayar 20.000. Lamun motorna kosong, lamun barang bawa kieu 50.000 ah. Sabab rusak atuh jalan kos berat gitu. Wah ya 5 kintal eta mah bawaana. Tapi saya nyuk ke Haji. Lah, nganyuk. Kan aing masuk nganyuk na naon oge atuh. Ah, balik deui. Liar ngobrol jeung anu fakir miskin mah. Liar. Kaditu balik deui. Hanggeuk buang-buang waktu, buang-buang energi. Anu Allahu Akbar. Terus aku mah burit aing Haji. bayar 50.000. Anjing. Ya heeh atuh 50.000. Mangga beulak ieu ruksak jalan nu aing ieu tanah nu aing kumaha sia teh? Jadi Sok bayar. aing tetep mayar. Mayar sih buru-buru. Tong loba ngomong lah. Geuning tadi awewe mah dibebaskeun kumaha? Tong sok ikut campur karena masalah pribadi, masalah hati eta mah tuh. Maka jeung ikut campur mah jeung nyatanya aing mah ganteng daripada sia. Gitu. Sok buru bayar. Tong sok loba. 50.000. Si ayam teh. 40.000 Ji. Hah? 40.000 pogana ya. Kumaha? 40.000. Si miskin. Si dasar kaum du apa? Rudat ka aing. Sok ek dibuka moal. Ek moal 40.000. Kadek. Sok buka. Gampang main buka wae lah cicing. Dengekeun aing. Ku aing dibuka, turunkeun heula barang. Turunkan. Allahu Akbar. Sok turunkeun heula barang. Oh, wah aing kok sangeunana. Kumaha lamun ruksak jalan aing motor berat gitu. Teu bisa. Turunkeun heula barang. Turunkan. Aturan tim mana ieu si goblok. Aturan teh mana? Atuh baju ngalarung hak aing. Coba lamun kamari tawasul ku aing. Aing mah kudu kikieuan. Dibebaskeun ku aing. Ngadengger tawasul ditahan ajeng anu sejen. Teu ku aing kunaon atuh? Salukuran. Tah mata ku sok nguhak ka aing Geus gitu. dibuka sok buka. Laan kabeh eta barang. Berat motor teh berat teh. Sok buru. Allahu Akbar. Turun kabeh. Sok. Haji goblok sok geus ku aing sok buka. Cicing. Naon deui? Kenyuk ngamuk makanya. Buru goblok teh burit. Aduh. Sok buru. Sok lewat. Tong ditumpakan. Motor. Cicing. Motor ditumpakan. Di kumaha? Dorong heula ka ditu. Sok dorong. Allahu Sok. Akbar. Lempang ditu. Hah. Nah gitu dorong. Sia teh kacida-cida teuing makana hirup ulah. Goblok eta. Sok buka aing ek lewat. Ngoron angka hanap. Kamarana Haji? Ngoron angka hanap. Mayar 40.000 kurang 50. Goblok Tunggu teh. ka hanap eh. Pira ku kos ucing aing ke handap? Oh, basah. Allah. Tunggu tak gitu. Goblok dasar. Gitu. Ari aing ieu kumaha? Dengekeun ayeuna. Ya. Sia teh maya teh aturan teh 50.000. Heeh. Nah, maya sia teh tadi teh 40 bari Heeh. receh duit na oge sia teh meunang nginjem apal aing oge. Ya dengekeun heula. Oh. 40.000. Tah, kusabab teu pol bayarna. Karung tuna hiji. Heeh. Ah, ieu teh pake jaminan sabab sia kurang 10.000. Sok, rek moal. Sok we lah bae aing. Sok buru ka ditu. Paling Tuna karung, simpen. Tadi dia tah. Ieu tah tadinya tah. Sok simpen. Tadi dia tah. Sok simpen. Heuy. Sok ya. Tah eta akutan. Sok bukakeun eta na. Oh, sok ka ditu akutan. Buru. Haji goblok anjing ka awewe mah tadi di bebaskeun. Giliran aing mayarnya di jabal barang dasar haji goblok setan. Sia mah kurang batur mapol mayarna oge tadi oge nah make jeung kurang 10.000 buat. Sok buka kalau Oh, sok buru tah. goblok teh ah. Sia make jeung papalotot sia teh. Sok ari fakir miskin malah sok apa mah sok buru. Sok buru cokot ieu dicangkel jaing. Lagi kuat ku gebok. Lah kumaha aing we kunaon-naon oge. Dasar jalma ripuh. Dipake lagi ku aing ieu. Sok bukakeun eta na. Goblok teh. Nah, ka ditu. Udah pisan ka awewe mah tadi dibebaskeun si goblok teh. Yo, kop nyarenkeun heuh. Nampi artosna nyangakeun barangna. Wah, tuh dah kudu kana motor ditumpakan mah ruksak jalan nu Pak Haji. Eta nu sakarung deui aing kumaha? Kudu ditebus. Simpen di dia. Boga duit 10.000 bawa ka dia cokot. Sakitu ti Pak Hajinya. Assalamualaikum. Juk, buru balik. Kieu ku aing. Uas kop lalebok tah ku sia tah. Mata ka sok hina ulang ngalunya ka Haji Mayung mah di portal ku aing mah. Duh, ieu kumaha ieu karungnya euy jaminan ieu 10.000 lumayan ya. Aduh, mahanya euy. Kayak aku baru dak lah. Wah, anjir. Si aku aing. Bayar tah. Lewat 20.000 motor, anu dibonceng 30.000. Haha.
Assalamualaikum. Beneran si Haji Mayung mah ras-rasan ka jelema leutik. Si goblok teh ari ka awewe tadi dibebaskeun si anjing teh giliran aing kudu mayarnya diturunkeun babawaannya barang aing dijabal hiji. Oh, itu anjing. Iya. Kemana si goblok Haji teh? Iya gara-gara anjing ku aing balangkeun. Anjing goblok. Jebol goblok Haji edan ieu mah.